warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama-tama beribadah semuji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, mengucapkan dari kalimat alhamdulillah. Wayana khususna beribadah umumna muslimin muslimat dina ieu waktos urang sadaya tiasa papendak deui sinareng sasi anu mulia, yaitu sasi Rajab teh. Sasi Rajab itu memang sadayana tos pada terang. Sasi diisrokeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, kaum muslimin wal muslimat teu kedah mangmang deui kana kisahna Isra sinareng Mi'raj, teu kedah ragu deui kusabab tos jelas nyata, tos aya dalilna, tos aya Al-Qur'an, dawuhan Allah nu tadi tos dikapayunkeun, subhanalladzi asra ila akhirih. Eta dalil pikeun penguat keyakinan urang yen leres-leres Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dina sasi Rajab, yaitu diisrokeun sinareng dimi'rajkeun. Nu dikawitan ku dawuhan Allah penjelasanan ayat anu tadi, mohon maaf pakai bahasa Jawa dina ngartoskeunana, berhubung pribados ngaosna pakai bahasa Jawa. Nu pihartoskeunana subhanalladzi asra, subhana maha bersih Gusti. Dijelaskeun dina kitab tafsir Jalalain ay tanjihan, tegasna maha bersih Gusti. Alladzi asra, zat kang wus ngalungaaken sapa ladzi bi abdihi kalawan abide ladzi. Dijelaskeun dina kitab tafsir Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tegese Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lailan ing dalem sawiji bengi, minal masjidil haram, saking masjidil haram, ilal masjidil aqsa, tumeka maring masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu, alladzi barakna kang wus marinan barokah ingsun, haulahu ing dalem kiwa tengene masjidil aqsa, linuriyahu min ayatina, darapon ningaliaken isun ing Muhammad min ayatina, saking piro-piro tanda kekawasaane ingsun. Innahu huwas sami'ul basir, innahu satune Allah iku huwa utawi Allah iku as-sami'u zat kang mireng, al-basiru tur kang ningali. Jadi pada kesimpulanana menurut bahasa Sunda dina ayat anu tadi subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngaisrokeun ka abidna. Nu dimaksud abid itu yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iraha ngaisrokeunana lailan dina hiji peuting. Peuting eta yaitu tanggal 27 sasi Rajab, wangian 27 sasi Rajab. Para bahadinya, lapat lailan itulah muncik ilmu alat disebut kalimat dorob. Itu nuduhkeun kana mangsa anu sakedeung. Tegasna Nabi diisrokeun
bahkan kaditu nangke dimi'rajkeun itu henteu sapeting jeput tapi cuma waktu anu sakedeung. Bahkan dina kitab Nurul Dolam dicarioskeun aya hiji hadis dawuhan Nyai Siti Aisyah Rasulullah angkat Isra dugikeun kadongkap deui Isra sinareng Mi'raj dimaksud beres roes Isra Mi'raj uwih deui ka bumi dimaksud. Dawuhan Nyai Siti Aisyah tempat salikna masih keneh haneut. Itu teh isyarah wayana tempat salik masih keneh haneut itu berarti duduhkeun Isra jeung Mi'raj itu waktos anu sakedap. Nah maka dari itu urang sadayana teu kudu mangmang piraku perjalanan nu sakitu jauhna ti Masjidil Haram sampeikeun Masjidil Aqsa lalakon 3 bulan lamun tumpak onta. Apalagi sampai naik ke langit ke-7, sampai ka Sidratul Muntaha, sampai ka Rafaq, sampai ka Mustawa kaditu. Itu lalakon anu kacida jauhna. Teu kudu aneh sabab dibarengan jeung kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka kesimpulanna kembali kana ayat anu tadi. Allah Subhanahu wa taala parantos ngaisrokeun ka Kanjeng Nabi dina hiji peuting. Di mana mimitina? Itu geus jelas dina Al-Qur'an sok diaros kurang sadaya. Minal Masjidil Haram di Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa dugikeun ka Masjidil Aqsa. Itulah muningali kana dawuhan Allah memang singkat. Tapi eta eusina minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa itu perjalanan Isra Kangjeng Nabi diguar dipecahkeun ku kitab-kitab anu sanesna ku hadis-hadis memang panjang lalakona. Dina dawuhan Allah memang gampang minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa mung sakitu. Nah oleh karena itu dijelaskeun dina hiji kisah. Memang jelas nyata Nabi diisrokeunana mulai ti Masjidil Haram. Masjidil Haram nu aya di negara Mekah. Terus ka Masjidil Aqsa. Kunaon margina Allah ngaisrokeun ka Kanjeng Nabi di kawitan ti Masjidil Haram terus ka Masjidil Aqsa. Kumargi Masjidil Haram itu masjid pertama di dunia ini. Kadua Masjidil Aqsa. Katilu Masjid Nabawi. Kaopat kalima kagenep geus teu kahitung sampai seluruh dunia masjid berbak kemana-mana. Itu Masjidil Haram itu seolah-olah pang pertama-tamana masjid di alam dunia. Maka dipanteskeun lamun Allah mulai ngaisrokeun di mimiti Masjidil Haram. Tapala badieu pikeun ngayakinkeun eta oge kedah tos yakin dan memang dawuhan Allah. Tapi hiji syairan memperkuat yang leres-leres Nabi itu diisrokeun mulai Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Aya hiji syairan kanggo memperkuat anu dawuhanna kieu. Wa asra bihi rabbi minal hijri laylan ilal Masjidil Aqsa li rayati hanan wa asra bihi rabbi minal hijri laylan ilal Masjidil Aqsa li rayati hanan kama badri fi dajim min al-layli qad sara Jibrilu wa Mikailu ma yasira. Ieu syairan kanggo memperkuat ngaguar ngabahas supaya leuwih mantap
tina dawan Allah Isra minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Memang cek tadi mulai diisrokeun anak Kangjeng Nabi itu di Masjidil Haram, berkali-kali diucapkan ku peribados. Di mana? Tibah mana? Diisrokeun anak Kangjeng Nabi. Sesuai jeung sairan tadi, wa asra bihi rabbi minal hijri lailan. Wa asra sareng parantos ngalieumpangkeun yaitu ngaisrokeun bihi ka Kangjeng Nabi sarobi pangeran, tegasna Allah Subhanahu wa taala parantos ngaisrokeun ka Kangjeng Nabi nyaeta dina hiji peuting. Di mana? Ti Hijir Ismail. Penjelasan. Jadi diisrokeun anak Kangjeng Nabi itu ti Masjidil Haram nu dimaksud yaitu di Hijir Ismail. Palebah mana disebut Hijir Ismail? Dicontohkeun Masjidil Haram tengahna pada apal Ka'bah juru opat. Nah, ieu palih kaler mucek bahasa Indonesia. Palih kaler dan Ka'bah dipipir dimaksud pipir Ka'bah bah kaler eta sok aya nu ngarengkol. Pikeun bapak-bapak, ibu-ibu nu teu acan jaruh ka tanah suci masihan terang tah kaler dan Ka'bah aya nu ngarengkolkeun. Tah Hijri Ismail teh di dinya. Jadi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperluas dijelaskeun dina kitab baheunama. Dina kitab baheunama disarioskeun Kangjeng Nabi nuju gogoleran di Hijri Ismail nu tadi tos dicontohkeun. Gogoleran sareng pamana nyata Sayyidina Hamzah sareng putrana Sayyidina Hamzah nuju gogoleran. Geus kitu torojol malaikat Jibril sinareng Mikail dongkap cek bahasa urangna nyamper ka Kangjeng Nabi nuju gogoleran yaitu Jibril sareng Mikail. Diperluas dijelaskan di kitab anu sejen. Malaikat Jibril henteu jeung cuma malaikat Mikail wungkul. Dina kitab anu sanes nu kapendako pribados dijelaskeun. Malaikat Jibril jeung Mikail itu yaitu diiringkeun ku 70.000 malaikat. Kalayan eta nu 70.000 malaikat kabayang kana ngalut ngabandalitna bari jeung ngarangge jubah bodas. Tapi pribados anu nuju ngaos punten sanes malaikat ieu mah manusia walaupun jubahna bodas. Tarik kesimpulanana seolah-olah geus kitu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku malaikat Jibril dicandak ka mana? Ka sumur Jam-Jam. Di mana itu sumur Jam-Jam? Kembali kana Ka'bah. Tadi Hijri Ismail kaler dan Ka'bah, pipir Ka'bah kaler. Ayeuna sumur Jam-Jam. Di mana sumur Jam-Jam? Ieu juru kidul wetan. Juru kidul wetan di depan aya Hajar Aswad. Eta mah sok dicariuman. Nuju toaf Hajar Aswad. Tah jarakna ukuran 1 meter ka badinya itu sumur Jam-Jam. Ieu asal baheulana. Ari ayeuna mah lain deui, da geus di keramik. Jadi ayeuna mah lamun palai patepang jeung cai Jam-Jam kedah angkat ka pahiwetan, turun ke handap, terus dilebat aya. Terus dibakan, terus nganggo keranjang sabangsana, pikeun jamaah haji geus moal kaget. Nah maka dari itu kesimpulanana Kangjeng Nabi dicanda ka sumur Jam-Jam. Terus Kangjeng Nabi dibelek. Dikaluarkeun manahna. Jibril marentahkeun ka malaikat Mikail supaya nyandak cai Jam-Jam. Singkatna, Mikail nyandak cai Jam-Jam. Dipasikeun ka malaikat Mikail. Tarik kesimpulan kisah anu singkat manahna Kangjeng Nabi dikaluarkeun, dibersihan tina kokotor, rereget bahkan getih hideung anu aya dina manahna Kangjeng Nabi dipicen. Eta getih hideung teh dina manah urang oge sadaya aya. Eta getih hideung teh tempat cicingna setan. Manusia digoda ku setan caricingna dina eta getih hideung. Ieu pikeun di bangsa urang. Ari pikeun di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu tiasa lebet setan.
tetiasa digoda ku setan sabab tempat setana yaitu getih hidung dipicen ku malaikat Jibril dikumbah sampai bersih secara kisah anu singkat sampai 3 kali ngumbah. Geus 3 kali ngumbah dieusikeun terus ka mana kana manahna Kangjeng Nabi anu geus bersih. Dieusikeun naon nya hikmatan wa imanan wa hilman wa ilman wa yakinan wa islaman. Eta dieusikeun kana manah Kangjeng Nabi. Geus dieusikeun kana manah Kangjeng Nabi, terus ditutup dirapetkeun deui bi kudratillah ku kekawasan Allah Subhanahu wa taala. Maka geus kitu, terus Nabi dicap dina wali kata Kangjeng Nabi, diecap ku kanabian, ukuranna eta ecap ukuran saageung endog jahat. Nah oleh karena itu kisah nu singkat kumargi lamun jana keaslian istilahna kisah Isra Mi'raj moal seep 7 unit. Ieu mah nyandak singkatna bae. Ya kasimpulanna Kangjeng Nabi tos beres roes. Dibedel, dieusia nu tos ditarioskeun. Beres singkatna dibelek. Ta ieu pertama mimiti-mimitina Nabi bade diisrokeun teh kitu heula. Geus kitu samemeh Nabi berangkat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Malaikat Jibril angkat heula ka surga. Lebet ka taman surga. Rek naon malaikat Jibril angkat ka surga jeung ka taman surga? Nu dimaksud bade nyandak buruk kanggo tunggangeunana Kangjeng Nabi nyaeta kanggo perjalanan Isra teh. Bade nyandak buruk. Malaikat Jibril tos dongkap ka taman surga. Anak breh teh eta buruk teh lain hiji, lain 2, lain 3. Tapi geuning eta si buruk teh anu jumlahna aya 40.000 buruk. Malaikat Jibril ngarasa keter ieu milih anu mana, milih anu mana sabab butuhna hiji kanggo tunggangan Kangjeng Nabi tapi sedengkeun. Eta buruk anu sakitu ngayahna 40.000 buruk. Malaikat Jibril kalayang koloyong ningalian buruk ieu anu mana kanggo tunggangan Kangjeng Nabi nyata Isra teh. Breh teh ieu sugah nu ieu da dina tarangna aya tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dina tarang buruk. Ieu sugah. Ternyata ngalieu kagugar gigir sadayana eta si buruk dina tarangna aya tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sadaya Malaikat Jibril karalangkur ngalian buruk anu mana atuh milih anu aya tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul jeung sadayana aya tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Akhirna Malaikat Jibril mendakan buruk anu nuju sujud. Bari jengreuh bae terus ngaluarkeun saipanon. Salidana eta buruk parantos begang. Ditaros ku Jibril, kunaon anjeun? Itu batur baru bungahan. Arulin mucek basa urangna ari anjeun geuning kalah sujud bari jeung rembah bari jeung awak geus begang kitu. Buruk ngajawab bi kudratillah biasa nyarios. Nu mawi abdi teh tos 40 tahun lamina mireng jelemi nu dinamian Muhammad. Abdi tos 40 tahun hoyong pendak sinareng jelemi anu dinamian Muhammad. Geus 40 tahun lamina. Tak ieu hadirin rahimakumullah. 40 tahun pantes salirna begang sujud wae hoyong pendak sinareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cek basa urang. Akhirna nampi ari geus kitu menam jeung kaula saur malaikat Jibril. Riwayat singkat, buruk dicandak. Dicandak ku saha? Ku malaikat Jibril, dicandak keluar ti surga. Ka mana? Disodorkeun kana payuneun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buruk gereceh ngarasa bunga, geus ngenceh baca bahasa urangna. Bunga nu kasida bunga.
Dinya pertama mulai Nabi pada Isra buruk depak. Buruk tos depak Nabi naik karena tonggong buruk. Terus Nabi tumpak dina eta tonggong buruk. Geus ngadeg didinya mulai berjalan disebutkeun Isra teh sesuai jeung sairan nu terus dikapayunkeun ayeuna diulangi deui sairanana. Wa asra bihi rabbi min al-hijri laylan ila al-masjid al-awsal li rayati hanan wa asra bihi rabbi min al-hijri laylan ila al-masjid al-awsal li rayati hanan. Sapotong heula syair anu dibahas tadi sakedik parantos kabahas. Jadi jelasnya Nabi mulai Isra berangkat di Masjidil Haram dugikeun ka Masjidil Aqsa cekna syairan li ru'yati hanani karana rek ningali zat Allah anu kasipatan ku sifat kanugrahaan. Perjalanan ti Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa lamun dina kisah sanes kisah anu sakedeung. Lamun ningali dina kitab bae nama anu sakitu panjangna papendak jeung itu papendak ieu papendak jeung kaum anu kitu anu kieu rupa-rupa kaum. Namun cek tadi pribados nyandak anu singkatna. Kasimpulanana eta si buruk lompat jiga kilat dina pada kencengna. Bahkan dina hiji kitab dicarioskeun ku ayana eta tunggangan disebut buruk. Dinamian buruk itu teh asalna tina kalimat barkun. Hartina barkun yaitu kilat. Maka ku ayana eta nu ditunggangan ku Kangjeng Nabi dinamian buruk ku pedah lumpatna jiga kilat. Sudah singkatna dongkap bela ka Masjidil Aqsa. Tos dongkap ke Masjidil Aqsa. Terus Nabi turun di payun masjid. Teras buruk dicangcang dina pigelangan panto Masjidil Aqsa cikiji kaol dicangcang kana batu. Geus kitu Kangjeng Nabi sareng malaikat Jibril Mikail lalebet ka jero Masjidil Aqsa. Tos aya di lebet Masjidil Aqsa nu dimaksud ek naon eta lebet ka masjid bade salat. Salat naon? Memang salat sunah da parduma teu acan dangge parduma dina kisah bakal kapendang. Bade salat sunat nu dimaksa. Malaikat Jibril geus dilebet teras adzan. Malaikat Jibril teras adzan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Moal diteruskeun sebab bisi maragan adzan duhur. Nah maka dari itu pokona malaikat Jibril adzan. Saparantosna malaikat Jibril adzan teras para malaikat di langit tarurun nalebet ka eta masjid. Nya kitu deui arwah-arwah para nabi oge tarurun ka lebet masjid. Barang geus kitu terus para malaikat jeung arwah-arwah nabi ngajejer baris nu dimaksud bade berjamaah ngalaksanakeun salat. Geus ngajejer baris ek salat berjamaah, salat sunah lain fardu tapi sunah. Teras para malaikat ting lalieuk ieu saha nu janten imamna, saha nu janten imamna ting lalieuk saha nu janten imamna. Kasimpulanana malaikat Jibril ngamanggakeun ka Kangjeng Nabi. Mun ceuk basa urangna mangga panjenengan bae dicepeng bah parindikanana mangga panjenengan kapayun nu dimaksud Nabi dipiwarang ngimaman ku malaikat Jibril. Kanjeng Nabi dimanggakeun kapayun sesuai jeung syairan pikeun memperkuat. Dina hiji kitab dicarioskeun aya sairanana deui nu kanggo memperkuat yen Nabi dipiwarang imaman. Nyata nu makmumna para malaikat, arwah-arwah para nabi. Hiji sairan ngadawuhkeun kieu.
وقدامه جبريل صلى بجمعهم إماما وهم للحق سراعدان وقدامه جبريل صلى بجمعهم إماما وهم للحق سراعدان. Eta sairan cuma memperkuat ngajelaskeun ya Nabi ku malaikat Jibril di piwarang kapayun wa qadamahu teh maksana kitu di piwarang kapayun di piwarang imaman salat singkatna bae teras didinya Nabi nu janten imamna para malaikat arwah-arwah Nabi nu janten makmumna dugikeun ka beres salat 2 rakaat yaitu salat sunatnya. Beres salat singkatna wae teras keluar ti masjid. Kangjeng Nabi keluar ti masjid. Geus kitu torojol di malaikat Jibril nyandak 2 wadah leuteun. Sawadah nyata cai arak, sawadah cai susu. Mangga disodorkeun ka Kanjeng Nabi, teras Nabi nyandak cai susu, henteu nyandak arak. Tayeu dina kisah. Nya saparentosna kitu ila. Geus ngaleueut mah tinggal mulai mi'raj ka luhur, naik taraje. Ngan berhubung istilahna kisah ieu walaupun singkat moal tiasa anggeus ayeuna. Margi lalakon mi'raj naik ka luhur sampai ka langit ka-7 sampai ka Sidratul Muntaha. Itu sanes lalakon anu sakedik dina kisahna. Rupana kisah Isra jeung Mi'raj ieu seolah-olah duwi ka dieu heula. Ngan mati-mati duwi ka dieu. Ku ayana pribados ieu. Kaayaan ieu ngaos di dieu. Dina tempat pribados ngayakeun pangaosan saminggu sakali. Namun berhubung istilahna zaman ayeuna nustos pada terang, maka pangaosan pribados nutuman diriung kumustamiin kumustamiat ayeuna sepi sanggeusna sepi ek ngaos jeung saha aya teh anu mirengkeunana ku akibat naon ku akibat corona anu ayeuna keur rame-rame bahkan simkuring sedih tuman ngaos jadi henteu mana walaupun kaayaan ku akibat corona majlis taklim tetiasa neruskeun pangawasan istirahat heula terpaksa pribados teu putus asa kanggo ngawurkeun ilmu anu aya dina diri pribados melalui di tempat ieu susuganan ieu tempat nu sakieu sejukna nu sakieu indahna seolah-olah jauh tina penyakit corona. Nah maka ku kituna kasimpulanana eta riwayat Isra Nabi tadi sakitu penjelasan Isra Nabi ti Masjidil Haram. Sakedik tambahan sanes riwayat Isra, sakedik tambahan nu sajelasna pribados tadi keur ngajelaskeun Masjidil Haram, keur ngajelaskeun Ka'bah teu sirik kaluar cai panon ngan ditahan. Kunaon maresgina ningali dina YouTube seolah-olah Masjidil Haram Ka'bah nutuman dikelilingi kuno tawaf tiba heula nembe ayeuna kejadian sampai kosong geus teu kedah dipanjang lebar. Hadirin hadirat muslimin muslimat tos pada terang nu sehinggakeun Ka'bah sepi tina tawaf ku akibat corona. Maka ku kituna ieu pangaosan di akhiran ku doa Allahumma ya Allah ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat ya dafi al balaya ya dafi al balaya ya dafi al balaya ya syafi al amrad ya syafi al amrad ya syafi al amrad ya kasifal kurub ya kasifal kurub ya kasifal kurub ya syafi al ummah ya syafi al ummah ya syafi al ummah ya zailal ghammah ya zailal ghammah ya zailal ghammah wa ya rizalallah wahya rizalallah wahya rizalallah ya latif ya latif ya latif ya hafid ya hafid ya hafid ya hafid ya Allah muga-muga Gusti ngajaga ngaraksa diri abdi keluarga abdi ngajaga muslimin muslimat ngajaga daerahku ngajaga nusa bangsaku
ngajaga negaraku, negara Indonesia, semoga-moga masyarakat Indonesia pada khususnya ulah kekenaan ku penyakit corona. Semoga penyakit corona itu ulah lebat ke Indonesia, umumnya manusia sadunia. Muga-muga diselamatkan tina penyakit corona anu ena keur geumpeur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.